Iya, alhamdulillah kempal sadayana sae manawi teh rombongan kemana cenah rombongan ti lingkung seni gending asih anu ti alamat teh dusun Pagedangan desa Nagara Jati Kecamatan Cimanggu Kabupaten Cilacap Jawa Tengah anu dipimpin ku Abah Saban Raya manawi ngehibur di daerah mana cu di Bapak Sudiman ya teh di Cipari nujun naon cu nujun nikahkeun ya teh nikahkeun putra putri alhamdulillah parantos parantos sumangat ujang suang hiburan sasarangannya mangga teh sengsor kasama parayung neng cucu Ya kau nyalan ala sadaya ingatku la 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 kasih kau semua tong menang